Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha, Damang? Alhamdulillah, semoga kalian selalu dalam keadaan sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin. Hari ini kita akan belajar bahasa Sunda, paguneman atau percakapan. Setelah pembelajaran ini, maka diharapkan anak-anak dapat membaca percakapan dalam bahasa Sunda. Ayo kita baca bersama-sama. Namun, sebelumnya kita artikan terlebih dahulu ya. Iwan, keur naon Lim? Sedang membuat apa, Lim? Halim, ieu keur topeng. Ini sedang membuat topeng. Iwan, tina naon bahanna? Dari apa bahannya? Halim, tina kertas urut menang mulungan. Dari kertas bekas dapat mulung. Iwan, baru geningan ari geus jadi mah sigalain tina kertas urut. Oh, kalau sudah jadi seperti bukan dari kertas bekas ya. Halim, ieu mah da geus dipulas ku warna jeung geus digambaran deui. Ini sudah diwarnai dengan pensil warna dan sudah digambar lagi. Iwan, kuring mah reueus ka Halim teh. Parigel, kertas urut oge jadi mangpaat. Saya kagum sama Halim. Kreatif orangnya. Kertas bekas juga bisa bermanfaat. Halim, pan keur prakarya tea. Kan untuk tugas prakarya. Alhamdulillah, sudah bisa ya teman-teman. Tugasnya adalah bacalah percakapan tersebut seperti contoh berikut. Keur nyieun naon Lim? Ieu keur nyieun topeng. Tina naon bahanna? Tina kertas urut menang mulungan. Baruk geningan ari geus jadi mah sigalain tina kertas urut. Ieu mah da geus dipulas ku warna jeung geus digambaran deui. Kuring mah reueus ka Halim teh. Parigel, kertas urut oge jadi mangpaat. Pan keur prakarya tea. Tetap semangat ya teman-teman belajar dari rumah. Jangan lupa cuci tanganmu sampai bersih dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir ketika selesai beraktivitas. Gunakanlah masker ketika kamu keluar rumah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.